benang ayeuna mah moal bisa naik mah bisa ngabales maneh naek moal deh itu cari insa dayan nanaon teh dina update rekaman ge teu panasaran lamun teu di update heula tong boroning rek sok pingkat kota dalah ningkeur masa kangkung ge ibu-ibu sok di update da osok-osoknya deh sekarang masaknya kangkung jetrek eta teh di foto sekarang lagi kitu rek kitu aduh Gusti nu agung eta ya Allah Rabbana Karim daripada seueur maca Al-Qur'an tapi umat sekarang umat Kangjeng Rasul yakin loba keneh nonton ha nonton yuk tong boroning budak gede anak budak 2 tahun geus sayang kana HP ayeuna mah tapi ya Allah Rabbana Karim urang sadayana supaya solusi terbaik adalah ketika budak waktu ngaji ulah diwakan dibere nyongkel HP naon sababna sabab mengganggu karena pelajaran naon atuh deuneun HP na waktu ngaji dinia sok maneh ini teh asar beres sakarek setengah jam lo asar beres titipkeun deui tika magrib ti magrib titipkeun deui tika isya pasti bakal budak itu mau loba teuing nyekelan ha HP ya Allah Rabbana Karim Gusti lagu naon atuh leuheung dina HP na maca selawat Allah Rahman Karim leuheung maca selawat kumaha dina HP na nempon unyu-unyu dina HP mah sagala aya Allah kana janggi aduh komo budak ieu budak santri kana jang aduh bisi beak ieu sabun teu mararogo ya anda hadirin sadaya leuheung maca selawat mah Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallallahu ala sok sambil eta sorban sodako hadirin sadayana kamu naon kamu pelancar na iya acara kemana wa sallim sallallahu la muhammad sallallahu ala mengajang engal jang